Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napangken nami abdi Wula Septiana sareng rerencangan abdi Naila Saputri, urang bakal maca sisiran bahasa Sunda. Jajambaran bu berlemu, kelebih picung di ruang. sae. Untung jalma loba ilmu, leuwih ti beunghar ku uang. Camcau kahalodoan jadina handa penangka. Halus. Ari mungguh kabodohan nungtuna kana doraka. Samping kagetehan duku, dikelap digigi kacaikeun. Alus. Nu matak maneh sing kukuh, papatah guru diamalkeun. Mau peti dina sundung ditumpangan ku karinjang. Sae. Pangarti ieu berat nanggung tapi manfaatna panjang. Itu gunung, iya gunung, diadukan ngabeleduk. Sae. Itu pundung, iya pundung, marubetkeun mojang buduk. Katumbiri di Cigelis, di Citerep kaci amis, Sae. kaciri serindu gelis, mundi tetep peki manis. Ada muka saya nih kisah. Aya listrik di masikit, caangna kamana-mana. Alus. Aya istri jangkung alit, gelisna kabina-bina. Waliwis di Cigangsa, tali kincir, kembang bedah. Ker gelis, kira gak bisa. Hanjakal, iya kapi banda. Halus. Dah. Batur mah make celana, kuring mah kabaya wae. Batur mah jelema kaya, kuring mah sangsara wae. Mun urang ngendong ke Bandung, geus tangtu kana mahalna. Halus. Mun urang goreng ka indung, geus tangtu kana doraka. Mi HP sisir jeung minyak, bisi ka ancloman leungeun. Alus. Mi HP pikir jeung niat, bisi ka nglesanan deungeun. Hayang teuing buah hiris, teu bisa ngerasakanana. Halus. Hayang teuing gun gelis, teu bisa ngakalanana. Lamun urang ninenkan teh, ulah resep make poleng. Alus. Lamun urang leutik keneh, ulah resep ngomong goreng. Goreng. Sakitu wae sisindiran ti ka urang. Wassalamualaikum Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.